tapi ulah nyingsieunan haram hukumna takhwif wa tahdid bil gaul haram. Tenangkan sebabnya nanti akan seakan-akan dek perang jihad fisabilillah antara hidup dan mati. Jelema nu galahirkeun teh pikiranna antara hidup dan mati. Aing hirup salamet paeh sabilillah. Orok buah hirup buah paeh. Aingna jeung orokna buah hirup aing buah hirup orok buah hirup aing buah hirup bapae orok sabilillah. Nu mantak nya lamun aya awewe maot ngalahirkeun syahid. Iya kan nu mantak teu meunang dianiaya melalui bil qaul ucapan. Ieu mah po. Ini kemarin kan udah kesini ya. Ya udah ini udah lambat 10 hari. Ya wah. Lambat lagi 5 hari lagi udah. Kenapa Bu? Rumah sakit gak dapat uang. Ngeunahkeun coba omongan anak. Gitu. Atau ku pagawean atau ku obat. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa tariqil hiki ku fasal sawiji fil janini guratun. Ikut tetaping dalam dua tuwi dengan utawi hamba. Ingin pasal mayitan namun naima pisah ya janin hal mati. Bijinayatin kalawan sebab jinayah fi hayatiha ing dalam urip ummu. Au mautiha atawa maut ummi. Wa kadzalim zahara bilan bisalin bilasahi wa kadzalan alaika ikila gurohin zahar. Lamun lahir ya ba'dul janin bilan bisalin kalawan orang awina bisa fil asahi ing dalam mungguh kaul asah. Wa ila bil hurriyal muslim bil janin tadi fala syai'a fihi maka ora sewiji iku mawjud ing dalam janin al-hayana dawahale urip wa baqiya zamanan bila alamin lama cia janin zamanan ing zaman bila alamin gang tetap galawan orang alara summa mata kali-kali mati ya janin fala domana maka ora ketumbuhan iku mawujud. Wa inna talan lamun mati ya janin hina kharaja waktu metu ya janin udama alamu atawa langgeng opolarane janin. Wa matalan mati ya janin fadiyatun nafsin maka iku diat nafsin. Walau alqat lan lamun nibakeun ya imra'ah janinaini ing yudun roro pagurratani maka iku hamba roro. Ayadan atawa ing panangan pagurratun maka iku gurroh. Pagurratun maka iku gurroh sawi. Wakan iku kaya ikilah janin lamun utawi daging golal goa bilukang ngucap sapa pirang-pirang dukun beranak suratun khafiyatun iku tetep ing dalem lamun utai rupakan samar gila dan ucapaken apa lapad augulna
Tawajabiagadillah baqiya lamun maksiat lamun litaslatawaro maka yakin ngarupa ya janin wa hiya abdun aw amatun muhiya abdun aw amatun. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah sabada urang libur saminggu urang masih keneh diberi umur ku Gusti Allah modal jang nambahan bekal ibadah ka Gusti Allah urang gunakeun umur urang memeh urang datang ke ajal dipakai ngabakti ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Abeh ketika orang maut urang geus boga sisimpenan urang ka Mekah urang ka negara Batul lamun urang mawa bekal rada tenang asaya jang ngabunta bantu tanaga ieu cacak-cacak di dunia komo ke di akhirat mah mun urang teu mawa bekal liek dengan eueuh dulur teu aya nu bakal ngabantuan urang babaturan nu selalu bareng jeung urang adalah amal urang bagus kapanggih bagusna goreng kapanggih goreng mementak teureun-eureun tiba heula para rasul, para nabi, para wali, para ulama dakwah ngajak ka umat supaya berbakti ka Gusti Allah abeh engke di akhirat aya dina kasalametan. Sepuguh kafir mah munafik mah musyrik mah sing jarungkel ajero neraka atuh urang malah sapira urang menyaritakeun usaha ti jauh we ti dagang oncom dagang jengkol toge sakitu rawa dagang teh jadi geus jararauh mudag bangsa kafir kitu keneh urang kampung makos urang atuh nyaritakeun jabatan paling jago lurah ribut kitu ge beak sahektar eureun jadi lurah hutang sahektar geus antak urang mamandingan pake berbakti ka Gusti Allah Subhanahu taala sing harade salatna puasana zakatna hajina dia contoh geus loba jasa nu miheulaan urang aya anu bapa geus maot emak geus maot malah aya anu anak geus maot incu geus maot geus puguh tatangga urang kawauh jeung batur urang mah urang ge nu kuari mang anu maot bapa anu maot bi anu maot engke maka urang batur mang haji anu maot bakal kagiliran sok ngabayang-bayang di jero kuburan ngeunaheun meureun teh di jero kuburan nikmat beureun di jero kuburan anggelan kasuran AC ya Allah ya Rabb nu kuari kurang dimumulai awak kurang teu meunang panas saeutik make kipas
menang panas etik make AC engke mah di jero kuburan boro-boro aya AC boro-boro aya kipas angin ge angin dibayang-bayang ku urang tah di jero kuburan teh seperti kitu ya Allah nu ngabateran urang salat urang haji urang puasa urang zakat urang amal-amal bagus urang ngobaturan ka urang nu bakal ngabaturan nentrem kitu lamun urang guarina maksiat atuh batur urang di jerona keur mah urang poek sararempit ai torojol nu ngabaturan nya hideung nya bahu ai ditanya horenganan eta pagawean urang geceknya na kula moal indit-indit deuk bareng bae terus datang ka mahsyar ge geus atulah sia indit kitu moal kula terus bae deuk milu bae jadi isin aing kanyawan ku batur deuk isi deuk henteu cek daya bae milu bae terus siasa kita nu nyedekeun mbak teh aduh ya Allah aduh aya sih hade tadi dia jeung musannif perek nerangkeun masalah diat patali jeung janin tewidungan cek bahasa Jawa mah cek bahasa Sunda mah ieu adalah rereneuhan orok nu aya di jero beuteung indungna ngaranna janin sebab teu kadeuleu okos jin teh nu mantak disebut jin katutupan teu kadeuleu aya ge hiji dua nu bisa neuleu gitu keneh janin teu kadeuleu tah ayeuna kumaha lamun aya hiji orok janin disebutna salila aya keneh di jero beuteung orok tersebut dianiaya orok tersebut dirusak datang ka paeh orok teh pengrusakan orok teh macem-macem nu dirusak teh indungna ku sebab diancam bil qouli ku ucapan hiji awewe reuneuh aju awewe eta teh diancam ku hiji lalaki diancamna beuk kadaek dilak-lak ku omongan pokona diancam dicarekan di badegong sia lamun teu nurut ka aing pokona digantung sia ku aing diracun sia bajeburkeun sia ku aing pokona mah beak dicarekan pan aya awewe mah sensitif awewe mah hayangna di alem bae teu beunang we awewe mah kacarekan saeutik sayur belamun kurang di alam ini ngeunah amat sayur buatan sa padahal mah teu pati ngeunah geus dijimpret bae nya apa geus dijimpret bae masyaallah emang ngeunah ka ih lain ngeunah deui sayur asem buatan saha iya tuh buatan saha deui jauh saha ngeunah tinggi sih sayur asem masyaallah sakitu ge teu dikonengan ka aja abu budak sayur asem lamun dikonengan jadi naon eta tapi nyarang geus dijimpret bae ya Allah ya Rabbi ta'ala pokos gitu hayangna di alam sensitif
mungkin buatan saya sayur emang kunaon gitu emang modal gitu ajung-ajang hilak bae taburkeun hal bekal lah tah eta geus teu bareres Masya Allah ini dicarekan awewe teh ku sebab dicarekan diancam malah sia kulantaran sia sapoe dua poe kadeleuna ku aing tia teh nurut aing mantas di Sukabumi aing kaditu kadeket laut kapanggih jeung aki-aki wah umurna ge geus kolot jasa tem jago teluh dibawa ku aing teluhna ieu sia ku aing teluh sia kajen ku kumaha gitu seuneun awewe mah kitu-kitu teh akhirna ngahanju disingsieunnan kitu datangkannya nahan kasieun teu karasa borosot ngajuru paeh odakna orokna nu pahi orok tah takut sebab indungna diancam dek disiksa dek dianiaya mun teu nurut kemudian dek diteluh jeung sajabana nyana aya kasieun ngageter-geter bakat tingku ngageter ngalahirkeun sorangan anak keluar sorangan ku kitu perasaan sieun anak keluar ieu jadi masalah tah jadi masalah hiji aubil pali atawa ku pagawean dianiaya si awewe teh ditampiling dicabok digebuk wah geus pokona dianiaya anu luar biasa malah penganiayaanna lain sakadar kasukuna betung dianiaya otomatis orok keluar berosot ieu bermasalah tah anu nganiayaan au bitarki atawa diantep si awewe teh ditahan di kamar teh dibere dahar teh dibere nginum teh dibere dahar teh dibere nginum diantep di kamar teh dianiayana melalui pengantepan teh dibere dahar teh dibere nginum sapoe kuat kene dua poe nya nangis kageter-geter katilu poe teu kuat orok keluar ti heula pae ieu ge termasuk penganiayaan atawa make obat si awewe ngahaja dititah nginum obat ku hiji jelema supaya keluar orokna dipaksa supaya diinum otomatis diinum ku si awewe keluarlah orokna paeh iyalah bermasalah eta keur carita jeung batur kuari jeung salaki sarua bae salakina boga pamajikanna keureuno dicuarekan ku salakina bebeakan dicarekan datang ka ngegeter-geter ngajuru atau ngalahirkeun ku sebab dicarekan ku salakina paeh anakna ieu ge salakina bermasalah atawa salakina ai peutingna budak awewe teh pamajikan digalemohan ai beurang ditampiling pan ieu teu kena ieu nu kos ge biasana nu nyandung ieu nu kos ge tah wah ditampiling dianiaya digebuk loba we anu kos kitu teh Waalaikumsalam awewe gimana ya abdi cenah ti dieu ti bojong aya naon dibuka ku nya tiungna eta kudauna jendul ieu cenah ditinju ku salaki boh meureun sia Pajar Norton meureun musuh Muhammad Ali Masya Allah datang ka ngajerendul harejo da segede kieu Masya Allah pohara amat sih mah henteu meureun eta meninju na ge make hizib kajen gukum biru sih eta mah
disiksa ku salakina disiksa di tenggelan datang ka ngajuru ngalahirkeun anakna atas penyiksaan salaki berarti salaki pembunuh atau aku salakina teu dibere dahar di sel di jero kamar ayo sia ku aing bongan teu nurut sia ka aing sapira dicandung sia nurut amat ditundun di jero kamar dibere dahar henteu dibere nginum henteu sapoe dua poe otomatis teu kuat anak keluar atas penganiayaan di sel ku salakina anakna salakina pembunuh atawa dibere obat ku salakina supaya dikeluarkeun eta anak teh keluar pembunuh berarti eta keur carita jeung batur keur carita jeung salaki kuari jeung dokter sarua pasien datang nggak usah ada insani atawa ka nu di pos teh naon garah cari asi atawa Anissa dan rumah sakit yang lain WSG begitu WSG waduh ini bayi nyungsep bayi ini posisinya nyungsep ibu ini mah satu kedua ada tambang naik ke atas budak ada tambang ini mah kayak digantung ibu ini mah waduh udah bahaya besar bu nang gimana wah jarang yang selamat yang udah yang begini mah koit semua bu waduh ini bagaimana ya nggak tahu saya juga pokoknya yang udah begini mah pada mati ibu-ibu udah siap aja dah lah pokoknya anak yang keberapa ini bu ini yang anak yang pertama waduh apalagi yang pertama udah saya nggak tanggung jawab dah pokoknya terus sono pulang dah tadi singsieunan ku dokter ku bidan atuh datang ka imah teh nyana sedih lantaran disingsieunan ku bidan akibatna nyana terus ceri ngegeter-geter ieu kan aya efek ka orok ujung-ujungna orok na teu kaurus keluar paeh dokter eta bermasalah ta dokter di akhiratna ting hade eta dokter namun dokter nyingsieunan waduh ibu ini sudah 9 bulan ya kalau seminggu lagi enggak ngelahir udah anak saya ini menurut medis kesononya biasanya bahaya ini mah harus dikeluarin sekarang nggak boleh keluar sendiri kalau keluar sendiri kecil biayanya bu iya kalau dipaksa ya 12 juta ada yang 18 juta gitu aja bu permasalahannya ini bukan masalah apa-apa masalahnya rumah sakit butuh uang bu sial ta dokter kok bisa begitu sih dia yang ngebangun saya yang bayarin emang begitu urusannya di akhir zaman mah bu sebab kami ini ngebangun nih joinan belum kebayar masih 5 miliar lagi ya otomatis yang bayar kan yang hamil-hamil goblok ta dokter ngantek itu doang PBB jakwas gitu mun ditelusuri seperti gitu katololan jeung kagoblogan para dokter geus kajian teh urusannya bisnis ieu mah caritana bu ini kalau lambat seminggu udah saya enggak tanggung jawab dah udah pilih dah sama ibu mau selamat apa mau mati pan jadi begini cek pasiennya sekarang mah saya mah nggak apa-apalah mau keluar sendiri atau mau di sesar yang penting bayarnya itu 1 juta aja nggak ada dari sononya tuh ini beli pisaunya juga mahal jadi ini mah nggak bisa kalau nggak 12 juta nggak bisa udah sono ke bawah pohon pisang dan juru sendiri dah lu ini juru aduh ya mah dokter orang kampung masalah ya nah ya nyingsiunan seperti itu dokter bermasalah di akhirat kuduna makan kieu
begitu hasil USG ibu bejakeun aslina ulah dipermainkan USG na ulah ya unsur-unsur takhwif tahdid ulah nyingsieunan ulah ibu ini menurut hasil USG-nya memang ada sedikit masalah tetapi ibu tenang aja ya. Masalahnya sedikit posisi bayi ini kurang bagus. Biasanya kan kepala di bawah, ini mah kepala di tengah. Oh, kepala di tengah. Ada kepala yang lain kali. Aduh. Tapi begini Bu, gak usah takut. Ini kan masalahnya urusannya kekuasaan Allah. Jadi tenang aja, saya sebagai dokter ditugaskan secara zohirnya oleh manusia dan saya siap bertanggung jawab karena saya dititipi ilmu. Hakikatnya saya tugas dari Allah, saya bantu Bu, nggak usah bingung-bingung. Adapun agak kelambatan kita pasrahkan sama Allah. Kalau sudah memang benar-benar tidak memungkinkan keluar, nanti juga saya siap ada obat perangsang dan lain sebagainya. Pokoknya ibu mah harap tenang aja dah. Yang penting ibu selamat, anak selamat, dan bayarnya gratis Bu. Asana pasien numpuk datang ke Gunung Santri. Nginahin, nggak ada nginahin pasien. Oh, kayak promosi pasien. Budak kadar itu baik kabehan. Tak eta ulah sok nyingsieun takhwif wa tahdid bermasalah. Aya nu geus teu seuri-seuri kan bidan teh. Yuk, ya, udah berapa ini anak? Ini anak yang ketujuh. Weh, anak yang ketujuh cukup 2, Bo. Siapa ini yang nyuruh sampai 7 begini? Wah, ini bro ini mah sampai 7. Enggak boleh. Di Indonesia cukup 2 saja, keluarga berencana. Pulang sono. Widih, ibu bidan punya anaknya berapa? Bidan 8. Bidan tolol. Aduh, Masya Allah Karim. Temenang. Menurut agama, cara dukun-dukun para jinu baheula ngarenaheun ngomongna. Neng su, ka dieu su neng. Calik-calik di dieu neng. Kuma diusapan biasana ngalahir mah koski dibantuan ku emak ya tenang bae tenang lain neng bae jakabehan ge ngalalahirkeun jasa alamet alhamdulillah bari babacaan neng minta ka Allah diurutan geus aya mulus neng geus eta geus mulaian tenang bae neng kalem ulah boga pikiran ku kumaha tenang neng nak ke kumaha dibantuan kumaha embun-embunan dipangniupkeun neng gitu sagala ditiup embun-embunan sagala dukun misalan eta ngaranna ngabebenjokeun abe tenang tah aya karasa tis atuh aya pasti ja angin nginahin madukun terus bari pencetan bari baca neng bacaan minta ka Allah urang Allah orok nangkeun Allah atuh nu ngaluarkeun ya Allah mamalangan saukur sebab doang ngabantuan doang hayu tunggunaheun ulah boga pikiran ku kumaha nginaheun madukun teh eta meunang ku bidan tidak boleh madukun tradisional ikut campur tangan pugu eta bidan ge baheula keul kaluarna meunang madukun nyana teu meunangkeun goblok bin bolon. Iyalah negara teh ya lain hayu dimajukeun. Mun nya gedek ngamajukeun bangsa jeung negara eta nyana boga ilmu, eta nyana boga pangabisa, mantak naon diperbantukeun lain ditutup. Lain haju kudu bidan bae pedah teu boga SK ti negara je aya dek ngamajukeun mah ieu asal salamet. Pancak madukun ge kok bidan kuari sikarari itunya aja salah jak bidan baheula mah dukun baheula mah asal mantos ngalahirkeun nyanda neng nyanda sing ade besi robah ieu na neng make anggel ka dieu ieu na talian neng ulah kena turun ka handap tuh rapi mun lempangna ge neng lalaunan mantos ngalahir mah kuari mah mantos ngalahirkeun ti olahraga bingung euy macak madukun teh
aturan baheula mantap kolot baheula mah beteungna raramping bae sanajan boga anak 12 tanagana gede bae jeung kadeulna sehat bae geus boga anak 12 masih kene nandur masih kene nyabut kuat keneh bae kuari coba boga anak 3 bae aja kararebi bae geus puguh susu mah gua lalade jasa Pak ampun istalalakur perbantukeun mantak namun nya ge dek ngabajukeun bangsa eta kan bangsa Indonesia warga Indonesia boga kabisa tuturunan aya babacaan jeung aya carana tidak menghargai ieu medisnya tidak menghargai madukun anu baheula nyanana ge kaluar hasil madukun tanyakeun coba Pak Harto ge eta kaluar nang madukun Ibutin jadi presiden eta kaluar nang madukun buat teuing SBY ge dukun Jokowi segala nang dukun kuntilanak bodeng itu menghargai jana Masya Allah barang ayeuna medis guys kajian dah tapi ulah nyingsieunan haram hukumna takhwif wa tahdid bil gaul haram tenangkan sebabnya nanti akan seakan-akan dek perang jihad fisabilillah antara hidup dan mati jelema nu galahirkeun teh pikiranna antara hidup dan mati aing hirup salamet paeh sabilillah orok buah hirup buah paeh aingna jeung orokna buah hirup aing buah hirup orok buah hirup aing buah hirup buah paeh orok sabilillah nu mentaknya lamun aya awewe maot ngalahirkeun syahid iya kan nu mantak teu meunang dianiaya melalui bil qaul ucapan ieu mah ini kemarin kan udah kesini ya udah ini udah lambat 10 hari ya wah lambat lagi 5 hari lagi udah kenapa Bu rumah sakit gak dapat uang ngeunahkeun coba omongan anak gitu atau ku pagawean atau aku obat Bu ya ini anak yang keberapa emang Ibu ini anak yang kelima wah nggak usah banyak-banyak Bu nggak boleh sebab ini Indonesia ini kalau kebanyakan umat nanti miskin waduh bahaya ini udah terlalu banyak Jakarta udah padat Tangerang juga terlalu padat tambah lagi sama anak ibu lebih padat lagi nanti waduh, nah udah gini aja dah, nih minum aja obat nih biar keluar. Nanti itu gimana? Udah mati nggak apa-apa dah pokoknya mah. Bere obat supaya paeh, dokter ngebunuh. Atawa awewe nanu hayang. Pagi dok, pagi. Siapa nama? Sarwiti. Alamat Cikupa. Udah berapa bulan ini ibu ngandung? Udah ada 7 bulan. Suaminya ikut nggak? Nggak ada tapi nggak tahu di mana suami saya. Loh, maksudnya nggak tahu di mana? Emang suami ibu kemana? Suami samperan Bu, dok samperan. Punya suami apa enggak? Saya tadinya jadi Salome. Apa itu Salome? Kalau dokter mau nyempurnain juga nggak apa-apa. Sial deh Salome. Oh, maksudnya apa tuh satu lubang rame-rame? Aduh. Tolong dari Sarwiti. Jadi ini kesini mau apa ya? Mau nyelamatin saya aja ini mah. Saya malu terhadap tetangga. Lagi berbuatnya nggak tahu malu sekarang malu. Iya dok, udah saya mau dimatiin aja ini anak. Wih, nggak boleh. Aturan medisnya nggak boleh kecuali bayarnya mahal. Di Jakarta kan aya dokter mal dibejakeun kekurangan dokterna anu sok ngaluarkeun eta. Bangsa WTS kerjasama jeung pemerintah aya pas satu ketika pan pernah diadili. Tapi disalametkeun. Dokter tersebut selamat padahal kan dina aturan undang-undang nama tetap baik kudu dihukum sebab pembunuh tetapi karena kerjasama ya masalah eta kan rame sekian tahun ke tukang dokternya hirup kene kuari ge
nya nama namun aya WTS namun aya wanita penghibur malam tah ramil eta kadi geus disadiakeun ku pemerintah segala rupana pinarakaeun teh ya geus supaya ulah nanggung ka isin geus nya akhirnya dokter tersebut diadili tapi tetap salamet nu hiji deui eta mah kan Kristen dokterna nu hiji mah dokterna Islam sanggeus tanya ngaluar-ngaluarkeun mungkin geus puluhan atau ratusan kabelah dieuna ngadengikeun pengajian si dokter teh cerik akhirna nyana merapat ka kiai terus ngobrol tobat tidinya eureun tina aktivitas dokter kandungan geus eureun banyak namun geus sebab teu sepi-sepi tina urusan penganiayaan terhadap bayi minimal eta nyingsieunan kabelah dituna atuh ngaluarkeun aya faktor kesengajaan dan lain sebagainya akhirna nyana tobat kuari ge hirup keneh geus teu melu biasanya nama kuari ibadah 2 dokter ngaranna ge tertera geus eta mah carita doang nah ieu malamun deuh bidan ge kesulitan lantaran kuari mah geus ka bidan dokter ge kesulitan masyarakat teh geus kadong percaya urusan medis tetapi tata carana kudu ngangeunahkeun lah bidan jeung dokter ieu aya masalah na di dieu seorang wanita merdekatur muslimah otomatis janin nage nuturkeun indungna berarti merdekatur muslim ketika janin tersebut dirusak dengan jinayat indungna nu dirusak imma disingsieunan sehingga merojol keluar wa imma dicabok dianiaya dipopoan keluar atau diantep ditante dibere dahar teh dibere nginum atau melalui obat paeh kaluarna orok ieu nu nganiaya fi diatil janin gurroh nyana wajib kudu bayar Kanjeng Nabi udia fil janin bi gurrati abdin aw amati masyaallah karimah inin pasala maitan bi jinayatin lamun kaluarna siwa orok dalam keadaan paeh dengan bijinayatin ala ummihi indung nama hirup orok nu paeh ieu penganiaya baik orang lain maupun suami ataupun dokter kudu bayarnya mun dilaksanakeun di dunia salametnya di akhirat mun di dunia teu dilaksanakeun dihareupeun Gusti Allah engke nyana bakal di sidang terakhir ye sing hade masyaallah ngeri jasa di akhir zaman ayeuna aduh ampun urusan janin perzinahan lain bae di negeri-negeri kafir di Amerika di Inggris di Belanda Jerman Prancis lain di Indonesia nu mayoritas Islam urang lamun ningali penelitian medis anak sekolah Yogyakarta 60% sudah tidak gadis lagi eta pada tahun 2000 ketika diteliti pada tahun 2010 anyar keneh 70% sudah tidak gadis lagi mulai di SMP SMA sampai kuliah orang yang serikeun Yogyakarta yang serikeun lantaran eta teh daerah pelajar istimewa Yogyakarta teh
nuti mana mendi datang kadinya rek naon gitu ngaranna meraup pendidikan sebab ditulah anu dianggap komplit mimiti PAUD TK datang ke SD datang ke universitas milih nek jurusan naon bae Yogyakarta ieu DIE istimewa luain lalaga tapi ternyata pergaulanna geus seperti kos kitu seuri kabeh barang diteliti di Tangerang horeng 70% wih di pada baik Masya Allah dikira orang mengkonon weh mengkonon sarua hasil penelitian Tangerang ge sarua bae jadi sih gak ada tata kan nu sakolana urang Pasar Kemis urang Gelam diliwat Cilongok Bajan teh nama terus Gembor Doyo belah ditu Sepatan mau belah dituna Cikupa terus belah Raja belah dituna Curug kaditu belah dieuna teu terus ka dituna Cipondoh Gondrong ka belah dieuna teu terus Cengkareng Kalideres eta kan teu jauh ti urang dinya drek teliti baca ku urang di media 70% sudah tidak gadis lagi Masya Allah kuari mah lamun boga anak sekolah SMA balik sekolah neng kade neng cek bapana kade naon bah kade kajero kamar kade coba buka celana sia coba buka duduk naon bah henteu aing neuleuh coba neuleuh rapet keneh henteu sia bobogan sia ih abah sih naon sih henteu aing mah deuk neuleuh deuk colok heula ku aing ge Gusti Allah mah ndeu kumaha henteu kituna coba ayeuna lantaran pergaulan geus bebas jana jeung babaturana geus buguh boncengan balik sakola aju lamun belajar bersama teh naon ngaranna belajar bersama teh sapeuting belajar bersama naon ngaranna aing mah dasar teu sarakola sia mah aing ada dengekeun dalena naon tah les belajar kelompok dan lain sebagainya balik jam 1 balik jam 2 emang belajar encan camping ka ditu 3 poe 5 poe wow emang kumaha gitu cocodot jeung cocodot Masya Allah karim nah iyalah encan jeung guruna deui emang guruna santri pan lain sarua aja guruna ge jurig aya nu kaluar budak sakola teh pan bebeja ka kula pindah cenah kiai sakolana emang ganggu ku guruna bae cenah bisa kitu guruna aya ngeun jasa hampir-hampiran bae kamari geus tumpakan cenah ku guruna ya Allah pindah emang aing teh nyaho aing nyaho sebab laporan kabeh ka aing jelema setan jurig laporan nyaho jasa aduh ya Allah aya nu kieu guruna teh guru nu mana kieu ge wauh kan atuh lain wauh deui tah mah heuh eta Masya Allah jak kopehna mah mancrit teh dah tu kopeh tinggal kopeh ya eta kos kitu Allah geus teu bareres ieu carita seputar pergaulan bebas nu mantak lamun menurut penelitian medis seperti eta wajar komo di luar eta keur carita pendidikan kuari eta si mbak antar kontrakan waduh tamang geus teh hese nyaritakeunana pokona bae geus aduh antar kontrakan aduh Masya Allah mun dicaritakeun manya baroga salaki pan geus puguh nurangda nu gadis jatuh geus kos kitu hese nyaritakeunana sangkilang deket ge jeung kolot nyana aya kasieun maling-maling komo ieu mah ti Jawa Tengah ti Jawa Timur ti seberang datang ka dieu Masya Allah karim jauh ti indung jauh ti bapa pendidikan agama eueuh kebutuhan loba jasa birahi naik atuh da kumaha deui aduh ya Allah ya Rabb aya nu saya mazal dibayarin kontrakan aja sakena teh udah badan saya gratis
ambo budak bobogaan apem di ojol jeung kontrakan kau mau dek balik mata bangsa dek puasa dek lebaran gitu. Ya Allah ya Rabbi. Waalaikumsalam. Dari mana Mbak? Saya aslinya Seberang. Ini tinggal di mana saya ngontrak di mana di Anu. Mau pulang Mbak. Saya mau pulang atau enggaknya mau nggak jadi masalah. Tapi ini saya harus bayar kontrakan 6 bulan belum dibayar. Tolong cariin Pak Kiai siapa yang mau sama saya sakinat. Yang penting saya mau bayarin kontrakan aja lah sakinat. Maksudnya gimana? Ya memang nggak paham sih Kiai itu. Sial nanya deh ke aing. Aing paham sebenarnya mah. Aduh ya Allah ya Rabbi. Rombongan nu kos itu teh loba rombongan. Tahilah jadi lain lalagaan perzinahan. Gusti Allah. Eta satu sisi perzinahan anak, sisi lain ieu nu hamil teu meunang disingsieunnan, teu meunang dirusak hahamilanana baik disingsieunnan ku ucap sehingga keluar anak maupun ku pagawean, dianiaya, digebuk, disiksa sehingga keluar atau ditahan teu dibere dahar teu dibere nginum sehingga orokna keluar atau melalui obat sehingga orokna keluar dalam keadaan paeh ieu tanggung jawab di dunia na kudu bayar mun di dunia henteu bayar di akhirat. Mentak lain lalagaan geus sababaraha bidan ahli kandungan, dokter ahli kandungan, lain lalagaan lillahi ta'ala ya. Nyana datang ka kula kabelah dieuna dibere nu salakina boga panyakitna hese di obatan. Seorang bidan kaliber nu tadina boga kalakuan seperti kitu jatuhna kuari ka salakina teu bisa diobatan panyakitna aneh. Aya anu menimpa ka dirina sorangan. Aya nu dibere puyeng bae kakolotnakeun teh teu puguh rarasaan. Lain hiji lain dua bidan nu datang ka kaula seperti kitu kaayaanana nu salakina anu dirina boga panyakit nu sulit ditangani aya anu puyeng bae teu puguh rarasaan pokona mah ku kalakuannya nata tadina menganiaya batur engke ge bakal balik penganiayaan tersebut ka dirina sorangan. Nah ieu kakarak urusan di dunia anu langsung ti Gusti Allah tetapi tetep bae mun can dilaksanakeun aturan syariatna engke di akhirat bakal diselesaikeun. Naon hartina di dunia nyana kuari boga mobil mewah, boga imah gedung, boga tanah hektaran, ku batur atuh dihormati karena aya kitu derajatna, tetapi hasil menang nyingsieun, hasil menang nipu, hasil menang kos kitu dibalik derajatnya na secara mata zahir ternyata orang aya kahinaan nu bakal katembong ke di hareupeun Allah Subhanahu wa taala. Ketika disidang ke, wih itu mah bidan onah. Ayo bidan onah ngaranna. Aya dukun onah ieu mah bidan. Disidangnya na olah itu kuari nu baheula hebat jasa eta bidan teh. Olah disna nya bakal ka neraka. Barang dideuleu orenganan nyingsieunnan batur, penganiaya batur dan lain sebagainya terhadap bayi. Nah, ulah asal duit baik kuari yang meuli mobil, meuli imah, meuli tanah, tetapi kalakuannya na awas di akhirat. Masya Allah. Karena di Indonesia lain negara Islam aman-aman baik, tapi engke di akhirat. Fil janin guratun dina urusan diat orok nu aya di jero beuteung wajib
wajib kudu mayar guru seorang abid atau hamba inin pasola maitan lamun keluar si janin si orok dalam kayan pae bijinayatin ku sebab penganiayaan pihayatiha dina hirup indungna au mautiha atawa indungna ge pae sarua ku sebab dicak-cak di dalak jana nage teu kuat paeh nya anakna paeh nya indungna paeh akibat disingsieunan ieu ge bermasalah dua berarti atawa disiksa paeh makna anakna atawa diantep teu dibere dahar indungna paeh anakna ge paeh atawa ku obat indungna mabok obat anakna ge mabok obat paeh sarua bermasalah. Wa kadza in zahara bilan pisalin pil asohi kitu kene sarua bae dina pada wajib kudu bayar gurohna yakni seorang hamba ketika orok kaluar ngan kaluarna sebahagian doang bilan pisolin encan pisah orok kakara kaluar doang sabeuheung doang geus kanyahoan orok teh paeh akibat tina penganiayaan seorang akibat tina penganiayaan suami akibat penganiayaan dokter akibat penganiayaan tersebut encan kaluar kabeh kakarak sapotong doang geus nyatakeun paeh il asoh ieu ge sarua bae tanggung jawab wa ila fala lamun memang pasena si jelema teh teu masum indal jinayah andai kata orok anu dianiayana indungna kafir harobiyah lain masum ieu mah kafir dianiaya melalui penganiayaan nu tadi paeh anakna salah saya api teu wajib naon teu kakuduan ku gua jadi iman nu berbahaya ge ngarusak orok nu indungna muslimah hurriyah merdeka tur muslim ai kitu mah kaluar timbul ti kafir harobi tuh masalah hayan wa baqiya zamanan bila alamin hayan wallahu a'lam.